Aduh, manusa euy. Kamarana nya? Can aya nu silaturahmi ka aing yeuh. Iseun kieu. Tuh, aduh aing mah euy. Bari dahareun kumplit kieu ieu. Tuh, sirup euy. Kue. Cau heueuh euy. Mati-mati hideung oge. Tuh, ieu Bugis di euy. Heuh, mati-mati geus teuas oge paduli teuing ah. Kebeul teuing ongkoh aing ieu nyeunna euy. Paduli teuing ah, geus teuas oge deui meureun tareurakeun keneh huntuna. Duh, alhamdulillah kebenaran halodo ya. Silaturahmi ah ka si Haji. Sugan aya jeung biasa sok loba dahareun euy nu araneh teh si Haji mah. Oh, bener sugan ah. Huh, bade minta hampura di euy. Dewek sok ngaheureuyan wae ka si Haji. Kalaya kitu nya si Haji mah. Biasa sok nongkrong. Ah, ngan di imah jigana meureun euy. Nungguan. Handphone kena ah. Aya sendal mah euy. Aya sendal pasti aya di imah jigana mah ya. Ya aku hees nya ya ki lebaran kieu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, aya bener euy. Ah, ayo euy. Oh, si RW. Ngen RW, ka jero we. Oh. Aya euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok we ka jero euy. Lah, aduh. Nah, siling teh jeung pamajikan euy. Aduh. Ji. Hampura aja, Ji. Heeh. Sok ngaheureuyan sini. Heeh, sarua dewek oge. Heeh. Hampura mah. Heeh, ieu bari kokodna tuh. Sidik aing teh nyeri, kalah dipencetan. Aduh. Hah, anger kokod. Cager-cager romeheun. Heuh, anger euy. Kalah ngadon pareuri. Sarua jeung beungeut. Aduh, ngahina. Heuh, hampura anger siang ngaledekna mah. Oh, henteu hampura hampuranya. Heeh, sarua dewek oge. Oh, Haji 7 kali kokod romeheun. Sok atuh RW euy, ngopi-ngopi. Wah, heueuh euy. Ari si Kalan siling euy. Panggih teu? Jeung si Kalan. Oh, nyata henteu teuing kemana si kedeh. Oh, heuh kan bae. Beneran. Bae meureun isuk pageta oge ka dieu. Sok ayeuna mah ngopi. Oh, sugan geus ka dieu, cai si Kalan teh pangheulana. Oh, si kehed teh, ku aing diarep-arep teh. Kop ngopi. Kop euy. Kop kopi lain kalah diulak-ilik kitu atuh. Ji, icau di dewek teh lain bahasa puasa teh. Bebang ngahina lain anyar deui. Oh, pedah we ieu hari deung euy. Kop kopi lain gulak-gilak. Tah kue aya. Tah dek minuman anu anyar aya tah. Naon yeuh? Anyar da sia mah moal apal. Nah, nah Ji ieu mah. Minuman kieu patut. Bari ieu mah lauk jerona gitu. Lah, lain model anyar eta mah heuh lauk tapi da jerona mah kos sirup deui. Nya dewek kakan kieu da aing da lain ucing atuh Ji. Weteuh keneh kop keur siling aing ngono cadangkeun ku dek tah di dieu. Minuman. Kop atuh nu lian naon? Mengpeng-mengpeng. Ah Ji dewek mah hayang ieu. Jiga nama nah Ji euy. Mana we sayang siling heueuh. Ji jiga nama ya. Kop. Nah, Ji itu parageuk kieu. Cing nu ieu mana ya? Aduh, ampun Ji. Nah kumaha, kumaha aing ngahakan dewek. Anjing parageuk kieu euy. Cik ieu. Aduh, segel ge masih can dibuka, kumaha mukaan aya dewek Ji. Duh, heuh atuh kehed. Entong nu hese sia teh tah eta tah nu babari atuh. Tah eta tah nu lalian deui. Heuh da beuki kan ieu aing dewek mah Ji euy. Nu kieu mah loba di imah ge teu beuki. Heuh atuh mana we piraku teu beunang ah. Heuh, sok. Ieu kecida kieu Ji. Ah, siling. Ah, aing mah euy. Jalu-jalu teu bisa muka nu kitu-kitu acan aing mah. Oh, teh bisa dibuka kumaha si Haji mah di rapet keneh. Dia nu rek nu ulah dilebok ke deh. Sok atuh kehed sia teh nu babari atuh. Ayeuna nu babari tah cau. Hideung oge da ari jerona mah atuh sia teh. Buruk. Alus. Oh, alus. Sok. Da cangkangna mah moal dilebok aing rek ka cai heula nya. Oh, atuh tong lila teuing. Moal sok. Ah, buruk ieu mah euy. Sok Ji ah sing lila ka caina. Aing bawaan ah. Bukana di imah. Ih, dirarapet keneh si kehed. Kecida, tapi Tinggal jiga nu dilebokna teh. Mumpung cai. Ah, anjir sulit teuing lauk atah. Da aing lain kucing. Eh. Eh. Ji, tiranya aya perlu euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engke we atuh we euy. Ciling kita ngopi heula. Ais teh euy. Anjir. Gehel. Si RW dahareun aing dibawa. Anjir, bari nu marewah hungkul. Anjir, wah aing kudu diudag ieu mah ieu euy. Hah, anjir. Geus tuluy euy. Eta si kehed ku sakilat. Mana lebokeunana deui nu marewah hungkul di gubugna. Hah, aing mah kudu meuli deui we. Mangkaning si kalancan ka dieu deui jeung pamajikanana jeung budakna. Ah, aing geus leuwih ti kitu deui bakalna euy. Ah, aing mah aya wae.